Dulu ada seorang sahabat Nabi yang bernama Jabir bin Abdullah. Dia pernah mendengar ada sebuah informasi bahwa ada hadis Nabi yang sampai kepada Abdullah bin Unais. Tetapi dia belum mendengar apa redaksi hadis tersebut. Karena Abdullah bin Unais ini lokasinya ada di Syam, dan perjalanan dari rumah Jabir bin Abdullah ke rumah Abdullah bin Unais ini menempuh jarak kurang lebih 1 bulan. Kalau dia ingin menemui Abdullah bin Unais itu, Abdullah bin Unais ini salah satu sahabat Nabi. Jabir bin Abdullah pun ini sahabat Nabi. Lalu kemudian dia mengumpulkan sejumlah uang dan dia membelikan seekor unta agar dia lebih cepat atau lebih cepat sampai untuk menemui Abdullah bin Unais. Kenapa? Karena bisi kaburu kubatur kadengi hadisna. Eta apanya dugikeun ka kitu. Kenapa? Karena nanti kan akan menjadi sebuah runtu yang sanad ketika dari an Abdullah atau ketika dari an Jabir atau an Jabir bin Abdullah an Abdullah bin Unais an Rasulillah. Wah, maksakeun we ngumpulkeun duit rek meuli onta sedang di bawah lempang mah bisi 2 bulaneun sigana make onta mah meureun rada gancang gitu Pak. Nya model urang we ayeuna ngangge beus jeung ngangge kereta cepat ti Bandung dugi ka Jakarta. Kan hari ngangge kereta cepat mah ayeuna mung 25 menit Pak ke Cileunyi dugi ka Jakarta teh. Upami ngangge bus mah eta teh kirang langkung sabaraha jam. Berarti ada perjalanan yang ditempuh dengan kondisi-kondisi tertentu. Akhirnya Jabir bin Abdullah terkumpullah sebuah uang, lalu kemudian dia membelikan sebuah unta yang terbaik. Wah, milarian ontana gini teu geri. Naon sababna? Sabab ini perjalanan untuk mendapatkan sebuah hadis. Sampai dalam hadis itu rojulun, seseorang yang namanya Jabir bin Abdullah, dia itu berjalan rohila masirati syahrin, perjalanan 1 bulan ingin menemui Abdullah bin Unais. Meuli onta nu hade sananon rek dibawa rek neangan ilmu sakitu we. Kenapa? Karena dia tahu kalau nanti beli ontanya nu geuring engke moal tepi-tepi ngadon mubaran onta. Nah begitu. Jadi dalam sebuah teori ilmu begitu. Akhirnya akhirnya dia sampai, dan kemudian ketika sampai di depan Abdullah bin Unais, lalu dia bertanya, "Ya Abdullah bin Unais, apa yang dikatakan oleh Rasul kepadamu sehingga aku sebelum mati belum mendengar hadis darimu?" Katanya, "Aku tidak mau mati sebelum mendengar hadis darimu." Sana panggugikeun hadis nu ti Nabi teh nu mana sana? Memeh maot sana qabla an yamut, sebelum aku meninggal, katanya aku ingin tahu hadisnya apa. Pek teh ibu bapak hadisnya teh ngan saeutik. Nya lamun urang jol kieu meureun aing ngaji jauh-jauh. Ada pek teh meunangna sakitu, ternyata hadisnya cuman begini, yuhsyarun nas yaumal qiyamah urat. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Jabir bin Abdullah, kata Rasulullah, nanti pada hari kiamat manusia akan dibangkit ataupun akan apa? Dikumpulkan dalam keadaan telanjang. Lalu Jabir bertanya, "Mung sakitu nya sakieu we cenah?" Nah aya tambahan sakieu ge cenah, ieu teh sakieu. Oh gitu. Akhirnya dia mengatakan terima kasih katanya. Kenapa? Ternyata dengan hadis ini dia berkesimpulan nanti pada hari kiamat manusia walaupun di dunia itu pakai baju, tapi dia tetap akan bertelanjang bulat ketika dia menemui Allah. Sakitu ge jero Pak. Tah ieu jaminu teu hitungan. Nu kieu disebutna mega thinking. Hadisna pendek tapi teu mikir modal sakumaha nu dikaluarkeun, tapi dia tetap ikhlas menerima hadis itu. Rada kartos. Tahti dia muncul hadis kata Rasulullah, "Man salaka tariqan ya tamisu bihi ilman sahalallahu lahu bihi tariqan ila jannah." Eta sababul wurud man salaka tariqan teh Jabir bin Abdullah hoyong nampi hadis anu ponok ti Abdullah bin Unais.
Siapa yang akan, barang siapa yang dia menempuh perjalanan untuk mencari ilmu, maka oleh Allah akan dimudahkan dia ke surga. Ontana pi surgaeun, tanagana pi surgaeun, waktuna pi surgaeun. Awak Jabir bin Abdullah saur Nabi pi surgaeun. Ta eta sababul wurudna teh Pak hadis nu eta teh. Tuh, jadi kitu nyari ilmu matong hitungan. Nya, mata kalamun aya kenceleng entong hitungan. Sok we asupan aya mah. Nah lamun eueuh entong ngahulang sakitu we. Gewat isedkeun sabab naon pahala ngisedkeun kenceleng jeung ngasupkeun kenceleng teh sarua eta teh. Sami pahalana teh. Pan lamun teu diisedkeun kan moal aya nu ngeusian. Mata urang isedkeun tah tapi pahalana teh sami teh. Nya. Mata ayeuna ngisedkeun we kabeh begitu dibuka teh eueuh eusian. Ya, kenapa? Karena ini man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ila jannah. Artinya, Bapak-bapak, Ibu-ibu, perlu pengorbanan orang untuk mendapatkan pengetahuan. Teu enteng. Kapungkur maneangan ustad, ayeuna mah urang tinggal nagog ustadna geus loba ayeuna mah. Di Garut Paralintar ustadnya tinggal tiapna ayeuna mah kapungkur mah hoyong ustad teh bu nepikeun ka teteh rekel neangan ka ditu ka dieu ayeuna mah alhamdulillah tinggal calik sakitu ustadna sarumping ayeuna mah. Kenapa? Karena kita harus bermodal untuk mendapatkan sebuah pengetahuan. Ngan sakali deui we kitu. Lamun rek nyiar ilmu tong hitungan sakitu we. Lamun hitungan biasana ku Allah moal dibere balasan. Kenapa? Kita harus berpikir mega thinking kalau mencari ilmu. Itulah salah satu kuncinya. Mudah-mudahan kehadiran Bapak Ibu ke sini walaupun kita sebetulnya sibuk sebetulnya banyak, ieu teh lain teu 1000 urang teh ngaraji teh. Ieu teh 1000 sebetulnya mah. Aya nu pabeulit jeung sare giringannya jadwal sare. Aya nu pabeulit jeung jadwal balanya. Ku urang teh keun wayahna disisihkeun heula karena kita akan apa? Man salaka tariqan ya tamisu gitu. Jadi salaka teh bahasa Sundana mah saseleket. Ya, saseleket gitu tah nyari ilmu mah. Ka mana we diudah sampai apa? Sampai nanti kita betul-betul mendapatkan sebuah pengetahuan. Nah, hadirin yang dimuliakan Allah, ini mungkin prolog dari saya ya. Mudah-mudahan we sumanget nyari ilmu teh kacanak maot. Ya. Nya nepikeun ka bagja urang teh dipunut ku Allah teh keur resep nyari ilmu. Kabayang ku sim kuring lamun jelema maot dicanak ku Allah keur ngewa kana ilmu. Teu kabayang di akhiratna model kumaha. Ya. Tah mudah-mudahan mata ku usah didoakeun cing garede milik supados naon? Supados aya waktu nyari ilmu sakitu we. Mata lamun rek ngaji ulah pabeulit jeung usaha sakitu we. Nya maksudnya ulah keur mikiran ieu. Jadi ilmu teh teu nepi naon sabab dan jadi mikiran ieu, jadi mikiran sagala. Ayeuna mah sok plongkeun we heula. Hutang tareuneun di imah. Nya ayeuna mah sametan liren-lirenkeun heula Pak. Emutan naon salirenkeun heula. Ayeuna mah fokus heula we sakedapnya da moal alami usah nuju jam 6 ge beres. Jam 6 di wartosan ngarah teu ningalian jam. Ada jamaah mah kitu lamun teu dibere waktuna teh sok ningalian jam. Mata ayeuna usah ge boga jam sarua tuh. Nah, mata ayeuna mah urang ieu nya jam 6 beres Pak. Langkung sakedik lah. Ada sebuah teori. Kenapa orang puasa beda-beda? Sok tinggal bunya nu puasa benten-benten. Aya nu katingali jag-jag, aya nu katingali leuleus wae nya. Aya nu katingali siga nurudat hirupna teh. Mohon da beda-beda tuh Pak. Padahal puasana sarua ti subuh nepikeun ka magrib. Nya. Anu ieu mah katingali nah cing teh di bawah puasa teh ngadon rudat begeutna teh kitu nya. Teu sugan aya herang-herang. Ari nu ieu mah katinggalina teh asa sumanget wae kitu nya. Nu ieu mah katinggalina teh seperti kumaha. Kenapa? Karena ternyata manusia saum saja itu beda-beda. Dan ini tidak bisa dibohongi. Sabab naon? Sabab yang disebut dengan ibadah itu wama umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin hunapa. Ibadah mah kudu ngabersihkeun 4 poin. Tidak hanya kita melakukan sesuatu. Kalau Bapak Ibu ingin tahu bagaimana sholat yang benar gerakannya, Ibu Bapak belajar fikih.
Sudah nanti banyak ustadz-ustadz menerangkan bagaimana tasyahud, bagaimana takbir, bagaimana salam, bagaimana bacaan sujud dan ruku, belajar fikih. Tetapi itu hanya untuk mengetahui gerakan-gerakan salat. Tapi wayahna we lamun hayang apal eusi pikiran jeung hate jelema nu keur salat eta mah kudu diajar tauhid. Beda lagi, kenapa? Harus belajar yang lain. Aspek-aspek yang lain yang melatar belakangi mungkin ibadah gerakanana mah hade ngan jerokna keur ibadah beda sakitu we mata kusim geuning katinggal ieu teh puasa teh model lebaran we ke katinggal aya nu rudak puasa atau lebaran teh Pak batur mah bararungah ieu mah camutut we gitu. Nah ibu sing teh batur mah tinggal ini lesep acolok-acolokan ari ibu sing teh mending ngahulang wae dukasna kunaon abdi teh ustad tuh artinya apa ibadahnya sama waktunya sama tetapi ternyata efeknya yang berbeda. Karena apa? Karena harus ada 3 yang didetok. Nah, begitu. Wama umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Asatu, ada yang harus didetok organ. Detok teh ngabersihkeun racun dina tubuh. Anu kalau tidak dikeluarkan, kalau terjadi atau tidak dikeluarkan racun itu maka akan terjadi kronis dan orang itu akan bermasalah. Maka nanti ibadahnya menjadi tidak sehat. Lain awak wae nu kudu sehat teh ibadah ge kudu sehat Pak. Nya. Urang sok kasakapeung punya tingali lamun aya naon dina pameun teu geuwat ka skincare. Nya jol geuwat nyangan salon mana nu pangalusna da ieu katingali cenah. Mas Ustad naon nyala dong kokoloteun sabaraha mah yuswa 62 keun bae atuh da geus kolot. Nya. Nya atuh da 62 mah mun 2 genep kakara kokoloteun jadi masalah ari genep 2 da emang geus kolot. Ya, teman dongeng eta teh geuningan dongeng nini senam. Nini 72 gerapa senam. Panjang umur. Pan ini geus panjang cing teh 72. Senam keneh cing teh. Mun cenah usada abdi teh hoyong panjang umur cenah. Hoyong katingali cenah panon awak teh cenah ideal. Ideal kumaha atuh da geus 72. Nya. Geura punya geura senamna teh jeung nini panjang geura make lekmo. Terus disepan kira mohon lain naon lain ulah ngan ieu masalah ieu teh masalah ngaganggu nu ningali nya lamun 27 mah leuheung aya tingalieun ari 72 boro-boro jelema aki-aki alo mah ge moal cantang tubogoheun tah kitu ieu teh ongkoh jadi kade ulah sehat teh cek jelema cek Allah ge kudu sehat. Ya, cek Allah kudu sehat. Jangan sampai kita sehat menurut kita, Pak. Harus menurut Allah juga sehat. Lain teu meunang. Ongkoh hayang panjang umur tapi teu nyaah kana boga umur. Tah eta nu kitu. Ieu teh harayang panjang umur tapi teu nyaah kana boga umur. Abreng-abrengan sesepedahan, Pak. Hampir 12 jam tapi salat ditinggalkeun. Naonan. Naon sepedahan? Hoyong panjang iswa Ustaz, tapi na teu salat. Sok poho cenah mah nya. Aneh ting teh tah deuketan heula nu boga umur engke gampang sok teh sepedahan mah memotoran mah eta mah teknik tapi dekati dulu yang punya umur sakapeung urang hayang panjang umur tapi jauh jeung nu boga umur itu yang menjadi persoalannya da lain urang nu boga umur mah lain dokter sanes diubarkan itu kajegeun ngan urang hayang cager cek Allah kudu maot sakitu we. Kenapa? Karena kita seringkali menjadi persoalan dalam hidup ini. Tapi Pak, anu mau rarudet dina hirup teh eta. Terkadang kita tidak percaya terhadap yang memiliki kita. Kita lebih percaya kepada orang-orang yang dia pun diatur oleh Allah hidupnya. Iya jadi atur hidupna ku Allah. Der urang bedanya kalau teu percaya. Ini yang kuncinya. Mata ibadah mah kudu dibersihkeun sababaraha hiji. Ngarah naon? Ngarah katingali sehat ibadahna. Da katawi satu pas salatna ge takbirna ge ngeunah atuh ari non urang nuju salat keur sehat raos teh takbirna ge Allahu Akbar leungeunna ge sesuai jeung Nabi hatena ge connect jeung pikiran jeung Allah kemudian apa batinnya juga luar biasa kenapa karena terjadi kesehatan dalam tubuhnya tah anu saum wangsul deui Bu ieu kanu saumnya ieu mengpeung kerek 5 dinten nya mengpeung kerek 5 dinten mudah-mudahan we tinggal sabaraha dinten deui lebaran Ban, sok mending inget-inget ngarah gancang beres. Ya, karena ke 5 jong ada kayak pun aya murang kali. Papa, hari lebaran sabaraha dinten? Nah, cing atuh neng kira ke 4 poe sing puasa teh geus nanyakeun lebaran. Mun cenah ieu bisi kadon, bisi acuk cenah saepeun di pasar jeung geus mikiran kadinya, Bu. Tapi ari budak mah wajar, ieu nu teu wajar mah indungna.
Nah, satu, ini saya ulangi lagi Pak, walaupun ibu bapak pernah mendengar. Nah, dalam teori kita ataupun dalam kitab ya, dalam salah satu kitab Nahwun Nafsi Al-Jawari, bagaimana mengelola jiwa manusia, itu pencipta ataupun penulis kitab itu menyatakan bahwa puasa teh aya dua. Anu kahiji aya puasa orai, nu kadua aya puasa hideut. Tayo simgurnya mah ngabahasna tina detokna Pak. Nya, hiji orai ge puasa. Ular kalau ingin panjang usia dia saum Pak. Dia puasa, dia mengosongkan perutnya beberapa minggu. Kemudian dia setelah beberapa minggu mengosongkan perutnya, dia kemudian mengganti kulitnya dan kembali panjang. Tetapi ular ketika beres puasa terubah naon? Hiji ngaranna tetep orai. Dua beungeut dan tetep siga orai. Anu katilu ngaleorna orai we kitu. Nu kaopat dahareunna sarua. Sifat, karakter, attitude dan semua personality ular tidak berubah setelah puasa. Nu kieu disebut puasa orai. Yang kedua puasa ulat. Puasa ulat itu dilakukan oleh apa? Ulat begitu dia ingin berubah sesuatu, dia bikin kepompong. Maka dia tidak makan dan tidak minum beberapa lama. Lalu setelah dia jadi kepompong, berubah dia menjadi kukupu. Ngaranna tina hileud jadi kukupu. Kukupu ataupun hileud tadina makanannya apa saja brus-brus geus jadi kukupu mah teu tiasa Bu. Wajah ulat berubah menjadi wajah kupu-kupu dan kemudian apa? Cara berjalannya ulat kikieuan jadi kukupu mah jadi hiber. Personality-nya, attitude-nya, karakternya berubah ketika dia menjadi kupu-kupu. Naon margina? Margi nu ieu terjadi perubahan dalam hidupnya. Paham Pak ya? Bu, lamun aya orai kapayunan bumi biasanya di kumaha Pak? Oh, digebuk gitu. Gebuk aya orai, aya kukupu. Sakapeung masih kene aya kidah, eta cenah kukupu bukakeun, cenah asup ka imah sugana aya tamu moana naon, gitu kan? Karena apa? Karena kita tahu kupu-kupu yang dia indah dan dia tidak memakan sesuatu kecuali yang nanti akan menghasilkan di putik bunga sebagai saripati madu untuk diambil oleh tawon. Itulah bedanya. Tah nu kieu disebutna puasa atau puasa ulat. Kalau puasa orai daya perubahan hirup. Lamun puasa hileud mah robah hirup sakitu we. Mata lamun ayeuna patarosan nah hirup teu robah wae. Pan unggal taun puasa. Nu tadina medit punya ye, nu tadina medit bawa puasa jadi leuwih medit. Orai tah eta teh. Orai naon? Orai bedul. Tadina orai cai jadi orai bedul. Tadina medit lagi saeutik tadina mah bahil jelema teh Pak. Bahil teh punten nya pedit keur batur. Tapi begitu beres puasa teh nya pedit keur batur, nya pedit keur sorangan jadi sahih. Kan orang yang pedit ka ditu ka dieu kan sahih namina. Tapi kalau pedit untuk orang lain itu beda masalahnya. Itu bahil namanya. Geus dibawa puasa teh ngadon pedit ka ditu, pedit ka dieu. Naon sababna? Itu namanya orai. Saya ditanya, Ustaz, ari tahun kamari saum abdi katampi teu ku Allah eta siga orai siga hileud. Nya, da gampil ngadiagnosana ge kenapa? Karena bisa dideteksi oleh kita. Nya hirup dasa teh aya robah-robah cenanya kitu. Tadina dan nyar ilmu teh sumanget, ayeuna geus dibawa puasa teh sumanget keneh. Nah, oh berarti efek dari puasa itu tidak ada pengaruh apapun dalam kehidupan dirinya. Wayahna nu kieu mah siga orai hirupna. Teu robah banyak. Nu tadina kieu-kieu we tah kudu siga kudu siga hileud atuh robah sadayana nu jadi lebih baik. Pertanyaannya kenapa Ustaz? Katanya kenapa ulat dengan ular berbeda? Karena ulat itu melalui detok ada yang racun dikeluarkan sedangkan orai mah henteu racunna aya keneh dina jero awakna. Tinggal Bu tina hileud lamun dicocok hileud bentol. Tapi begitu dicocok kukupu henteu. Naon margina? Da racun tos teu aya. Tapi dicocok orai mah rek memeh puasa, rek tos puasa anger we mati. Naon sababna? Karena racun dalam tubuhnya tidak dikeluarkan. Inilah racun dalam tubuh yang harus dikeluarkan namina detoksifikasi. Pengeluaran racun. Jadi puasa tiap tahun teh teu ngaluarkeun racun dina diri urang. Jadi we siga orai. Luar leor teh puguh. Matak ibu-ibu ge dua, aya nu ucelak acelok sok sehat, aya nu ucelak ecelok sok rudet. Ya anu ucelak acelok mah sehat, acelok ka dieu sok sehat. Nu ucelak ecelok rudet.
nya colok kade nggak jelema diecolokan atuhnya pupuh rudak atuh da apa-apa nih lagi nya. Karena apa? Karena itu kinya. Jadi pertanyaannya gampang. Makanya dalam kitab Ihya Ulumuddin itu dipaparkan bagaimana ataupun bagaimana dimensi-dimensi orang yang puasa dalam dalam kitab Nahun Nafs itu dijelaskan lebih detail lagi. Naon sababna dina kitab nu ieu mah dijelaskan detokna gitu kan. Dina Ihya Ulumuddin Imam Ghazali hanya menerangkan dimensi manusianya. Saum teh kieu tah di Nahun Nafs mah sanes Pak leuwih detail si jalmi teh diterangkeun nepikeun kangge katingali jelema teh hasil puasa anu asli jeung teu. Nya. Da sim kuring ge can sampurna ieu ge. Naon bisa aya keneh nu kurang ikeun we dipelajari. Naon margina da diajar urang pan proses namina ge salaka. Nya Bu, da tiasa langsung gitu kan, do langsung robah henteu. Keun aya saeutik-saeutik we gitu kan. Nya. Pan tadina ge urang ge haloho ngaji teh pan. Gitu nolong naonnya ya pangaosan muhun leos tahun hareut nolol deui naon pangaosan muhun kieu we nolol can asup eta teh nolol heula we lila kabita cicing we di jero gitu eta mimitina ge nya da meunang hidayah proses atuh banyak. Nah apa yang harus didetok 3. Yang pertama adalah al jawari badaniyah, yang kedua itu upami diajar ilmu jiwa mah ya teh sigana Pak kuliah teh duka sabaraha semestereun gitu nya. Kenapa? Karena saya mempelajari nepikeun ka 18 halaman rangkeun puasa dalam perspektif ilmu jiwa. Nepikeun ka terus diberes dibaca teh jadi ngahuleng kalau dibaca. Namun aing sieun teu ditarima we nu tahun-tahun kamari kitu Pak. Alah sing kieu geuningannya model-modelan rezeki kan jamin teh ngan rezeki teh anu siga manuk, aya nu siga orok, aya nu siga janin, rupa-rupa tinggal. Teteh dina kitab eta mah diterangkeun geus kitu. Anu siga manuk mah hibar we ka ditu ka dieu uih nyanak rezeki. Orok mah ukur ngagoler, ceuri meunang rezeki. Janin mah teu apa, jol hirup we di jero ta eta. Tangke teh diajar eta bagaimana neangan rezeki numutkeun ka tangtuan eta. Teteh bakal beda eta teh Pak. Tah urang teh karek level hiber kawas manuk neangan rezeki teh can nepikeun ka siga orok. Sok kartos teh. Teh ke urang diajar eta. Keun bae kasamporetnakeun kieu nya. Ke hiji waktu sedang terangkeun kumaha neangan rezeki kaos manuk, kumaha neangan rezeki kaos orok, kumaha siga janin. Janin mah di jero teu apa rieu, teu apa sehat tuang lagi luka kumaha, tapi hirup we 8 bulan 10 dinten kaluar we ditinggali teh badag kumaha da teu apa kumaha ta eta ke aya level rezeki teh dugikeun ka kitu. Aya geuningan kiai teh calik we kieu kurunyung nu moal beas. Nya kurunyung nu bawa minyak, kurunyung nu bawa gula, nepikeun ka di dapurna teh mah sagala aya, tapi cicing we ta eta sapertos janin. Nya kusim kuring dicobian cicing hareupeun imah eueuh nu mer. Sugana sing teh koskeun guru nya cari kieu ge usaha ditu sinaya beas kurunyung eta teh dua non Bu nya dua karung eta teh sok cobi kos manuk mah kudu neangan heula beasna ge. Kudu macul heula nya kudu ngaramet heula kudu tanur heula ieu mah teh kieu we 2 karung eta teh dugikeun ka ngantunkeun ditaros Ustad kantos meuli beas can pernah anan budak loba ge can pernah meuli beas tuh eta hese eta teh Pak tah eta teh ngudag ka dinya teh kumaha kusim kuring ge dicobian diukna di dinya keneh anger we weuh nu meuli nu mere anger we ngan beas mah kudu ngider heula tah usah ucul ge ngider keneh ayeuna ngaji tadi tu ka dieu udag-udag karek siga manuk eta can wantun sim kuring kieu we teh nu mere wae atuh da sakalian kamari nuju Covid paling ge eta ge rada kaarti eta ge di mana aya jum teu aya jum nya ngahuleng we teh katapi tah eta Pak tah eta teh kudu diudag eta teh dina kitab eta mah dijelaskeun dugikeun ka detil cara neangan rezeki teh sugan teh keur itu hungkul keur kabehanana ge bisa asal urang we mengikuti langkah-langkahna sakitu tah eta teh diajar engke nya dugikeun ka aya ustad gering teh Pak teh ngemutan biaya naon mari geus aya nu nanggung sok mangga ustad bisa rek teu damang di kelas naon we ku abdi di Pak Mayat dugikeun ka kitu atuh Pak nya
Ieu mah geura ustad gering saminggu teu ngajar ditanya ustad kunaon teu daman kunaon atuh teh acan ka dokter teu acan teu boga duit atuh sanes ngadamel BPJS nah keur gering ditanggi BPJS teu kapikir hayang pangmayarkeun geuranya naon teh ngadamel BPJS atuh ustad ngarah gratis apa nyin BPJS ge kudu duit atuh jadi ditambahan liur jelema tah eta yang nyitanya tah itu teh can dugi Pak eta teh urang kitu juga diajar aslina sim kuring ge nembe level manuk ya teh Pak nembe level manuk geuleuyeungan we kitu rek ngaji ka dieu teh kan 2,5 ini di Bandungna teh itu katur sarare tapi kumaha can wios sakieu ge tos patawakal Allah sakitu tawang suli kan tadi Bu kan we ngarah ieu ngarah ngaleuwihan ti jam 6 ya langsung deh. Satu, orang yang puasa itu kenapa berbeda nanti kelihatan akan berbeda bagaimana dia semangat hidupnya, bagaimana semangat ibadahnya, bagaimana semangat dia itu dalam mempola semua kehidupannya. Engke tingali di akhir Ramadan tinggal Bu detok sudah mulai racun arasup deui tinggal ke akhir Ramadan masjid ke akhirnya lebaran tinggal asa keung lebaran teh Pak masih ada biasanya subuh ngagelek nah cing tinu ada aki-aki deui gerak abah daya rencang eueus nanti duka kamararana gitu racun arasup deui tadina mah ku Allah teh dibersihkeun ieu teh tinggal dari mulai ada ataupun dari mulai hari pertama sampai nanti hari keberapa kita didetok ternyata tidak kuat racun arasup deui makanya yang didetok dalam ibadah itu hunafaa itu ada 3 yang pertama adalah al-badaniyah al-jasadiyah aya 4 lamun jalmi kalau orang didetok jasad itu ada 4 yang pertama adalah dia didetok hepatitnya hepatitnya naon liver wah liver kudu istirahat didetok matak saur Allah walail hidayah sare tong leuwih di jam 20 tilu naon margina karena jam 11 sampai jam 3 itu sedang mengeluarkan racun yang berada di hepatit dia sok pake ngarah naon ngahaja bulan Ramadan teh ngarah sarare beurang keneh naon sabab engkerek sahur tuh detok eta teh da biasa mah jam 3 kerek ngagaloleh jam 4 nya wayahna we racun arasup nya wayahna we racun lalebet Pak margi aya dina ayat Quran walaili ida yagsha peuting mah wayahna cenah anjeun kudu dipakai istirahat kabehanana kenapa karena hepatit dia lagi istirahat mengeluarkan racun makanya bulan Ramadan rata-rata bobo teh rada kadienakeun sabab naon karena Allah ingin mengeluarkan racun lewat hepatit kita lewat liver kita kemudian yang kedua pencernaan ada 2 satu usus 2 apa yang kedua lambung keluar itu jam berapa jam 3 sampai jam 5 jam 3 nepikeun ka jam 5 usus jeung lambung keur dikaluarkeun racun ku Allah matak sahur eta teh keur tasyaharu fa inna fi sahur barokah sabab naon lambung jeung usus nuju didetok ku Allah matak sahur nabi wayahna saeutik asupan keur sahur sok sakitu we tong ieu Bu paksakeun sahur mah sabab naon aya berkah di dinya aya berkah di dinya ini lagi didetok oleh Allah Subhanahu wa taala mata gini apa nya micen anu saya teh di bawah jam 5 kan gitu kan micen anu saya teh di bawah jam 5 naon margi usus jeung lambung nuju ngaluarkeun racun dina tubuh urang tah sasi Ramadan mah ieu teh otomatis Pak Bu otomatis sasi Ramadan mah ieu teh teu kedah disetting ku urang da ku Allah ieu mah digerakeunana ku Allah digerakeunana ya tinggal punten Bu banyak tinggal hayam lamun tos gileungleup kemudian telurnya menetas maka biasanya ayam kalau telurnya sudah menetas 21 hari itu dia nyileungleup kemudian dia turun punten Pak pencit ayam induknya tinggal ususna bersih ya dong bersih ususna tapi lamun hayam tos macokan isuk-isuk dipencit sonten atau enjingna kotor ususna naon margina margi teh detok tinggal hayam gitu Pak eta teh hayam tinggal komo jelema ieu teh jelema teh lamun tos didetok ku Allah 30 dinten eta teh tanggal 1 Syawal baresih ususna kabiahanana engke panyakitnya rusul Syawal sumuhun da bulan Ramadan mah jarang nu teu dararama atuh Pak sarehat mata lamun aya bulan Ramadan jol boga panyakit mah teu niat puasa sakitu we eta mah angger we unggal Ramadan panyakitna teh eta sok nguliat beuteung mah datang deui beres tanggal 1 Syawal cager
Ya, ini kan didetek oleh Allah. Ini didetek oleh Allah. Malahan dalam salah satu jurnal medicine Chinese itu mengeluarkan orang-orang yang pernah dia itu COVID, dia mesti BAB di bawah jam 5 subuh. Tuh, itu naon jawari teh anu ieu teh Pak. Didetek organ oleh Allah. Bersih ususnya tinggal disebutna colon cleansing. Eta teh colon cleansing, eta teh mangaruhan kana mood eta teh Pak. Matak cingkuring sok nerangkeun murang-murang kali 4 dinten 5 dinten teu miceun eta teh sok gede amak. Kade Pak, tina amak teh tina kotoran teh. Nya, tina kotoran amak teh. Naon sabab kotoran teh keluar eta teh biasa kena emosi. Kenapa? Karena emosi dipengaruhi oleh apa? Oleh racun yang ada dalam tubuh dirinya. Makanya kadinya bulan Ramadan kan dibersihan panu ieu. Matak alarm teh areureun heula bulan Ramadan mah. Biasa lagi dojorowo kan ayeuna mah henteu alhamdulillah. Bu, udah ngomongkeun batur yuk. Cenah ke aya nuju Ramadan cenah. Sing teh abdi tos parahi teh 4 dinten teh ngomongkeun batur. Aku senang neng kira tanggal 2 Syawal atau gitu. Ya, maka jeung direncanakeun tanggal 2 Syawal. Nah, ibu erek ngomongkeun batur ngadaguan Ramadan ti ayeuna ge ngadaguan Syawal ayeuna teh naon? Naon sababna? Dan ngomongkeun batur mah teh dosa, Pak. Mu dosa mah gibah. Sakitu we. Ngomongkeun batur mah teh dosa. Apalagi ngomongkeun batur. Sok ibu simkuring can sumping, aya ustad can sumping ka dieu. Ari ustad ka mana nya telat we yang kan eta teh ngomongkeun batur. Mun nya nu kitu Pak nu kitu ngaruksak puasa tuh riweuh urang punya loba teh ngaruksak puasa teh nya. Kenapa? Karena itu. Jadi kuncinya di mana? Nah ini lambung begitu. Makanya ada seorang dokter kan mengatakan perhatikan 3 bentuk. 1 bentuk BAB atau bentuk feses, 2 warna feses dan bau feses itu akan berpengaruh terhadap apa? Lambung dan usus bermasalah atau tidak. Bulan Ramadan masih ususnya sararaek mah tah benten berapa katinggalna. Lamun aya nu miceun siga naon siga doma pluk nya siga doma kitu pluk eta teh ada kemungkinan dia punya kanker usus. Ya. Aya geuning nu miceun teh dina WC kitu pluk langsung Pak dong muluk sedikit. Kade eta teh beda Pak masalahna. Penyakitna beda dina jero patuangan. Kenapa? Karena BAB yang bagus itu berbentuk silinder. Berbentuk silinder gitu. Pluk gitu kan saja. Itu pengaruh itu. Karena tadi ku Allah didetok. Ya makan aya geuningannya nu miceun teh banyak di WC teh kitu tuh. Badak di banjur 5 mm teh kieu we gitu. Asyik di saha nu miceun kan ka budal gadi we kieu. Tah eta teh aya masalah eta ge sarua. Tuh, dugikeun ka kitu, Pak diatur eta teh. Dan di dalam bulu-bulu marom kan ada babul qadail hajah. Artinya itu detok semua. Kemudian yang ketiga, yaitu apa? Yang al-jawarih yang ketiga adalah ekresi, yaitu ginjal. Laras kan? Ginjal nuju dieu. Alhamdulillah. Mata punten. Orang yang cuci darah cukup minumnya 2 kali kan. Dina Ibnu Sina. Cukup waktu buka 1 gelas, waktu sahur 1 gelas itu sudah cukup. Kenapa? Karena kalau dia terlalu banyak itu ternyata ginjal akan lebih rusak. Tah dina bulan Ramadan mah eta teh tos diatur Pak. Ngaleueut teh tinggal teh nya jam sakieu jam sakieu. Begitu kadang ginjal harus keluar. Kenapa? Karena ginjal harus dibersihkan. Kalau tidak nanti pengaruh kana naon? Kade Pak, liver kana ieu, usus kana ieu, kemudian ginjal kana ieu, eta teh pengaruh kana emosi sadayana. Kana emosi sadayana. Lamun ginjalna kotor loba kasieun dina hirup. Loba kasieun dina hirup. Tinggal Bu, lamun hirupna loba kasieun eta teh ginjal kotor. Ya, mun murang kali loba kasieun eta teh ginjalna bermasalah. Lamun jelema loba was-was eta teh naon? Lambung bermasalah. Lamun liverna ieu eta teh jalmi sok loba sedih. Tuh, kitu keun liver keuna. Nya, keungan unggal magrib teh jol kieu, cenah sieun maot. Awas Pak eta teh. Nya, aya salaki jual berak deui, salaki ngaleos jual ciriamai, kade tah. Lalawa orang geus aki-aki kita butuh ge. Dan pokeun anger we abah ka dieu. Ewak Bu Alia sok cobian. Naon bagina eta? Kenapa? Ini pengaruh sangat luar biasa sekali. Tah eta Bu, ieu detok nu kitu Pak. Alhamdulillah, urang sasi Ramadan teh aya kasieun. Teu aya, tinggal ieu rezeki.
San pernah saya tuh tinggal Bu, urang Ramadan, tilas buka we ka bawa sahur kene. Aya kene sesa, ieu teh pan urus sahur teh nyesa kene ka bawa buka. Geus katabahan di kitu jeung kitu we eta. Teu beak-beak rezeki dina bulan Ramadan. Sakapeung mah urang teh dipikeun Bu bakati eueun nuan. Tah eta disebutna keur didetok ku Allah. Da di luar bulan Ramadan mah beak wae atuh. Nya kada tong dianggap enteng gitu Pak. Patak gue gilingannya ngieun kue rek lebaran. Budak hayang teu meunang sia keur lebaran. Bapana hayang ranginang engke keur lebaran. Aduh si kelerna teh dinaon diselasiban, ditutupan ku kulangu. Ulah da keur lebaran kabehanan. Saminggu teh dibuka eta keler. Beres Idul Fitri barali Idul Fitri beres dibukaan ku bojona teh sok sing bisi rek karueh tah sareng ranginang cek salagina teh kasih minggu kamari hayang nage. Nah, berkah tuh Pak, dibarokahan ku Allah. Nah, itu yang ketiga, yaitu apa? Itu kaitan dengan apa? Dengan ginjal kita. Yaitu ekresi itu Pak, dibersihkan ku Allah. Nu kaopat naon? Integumen, yaitu kulit benten. Bulan Ramadan jeung dua Ramadan beda kulitnya. Sok tinggal, Bu tinggal orok. Nah bet orok lemes kulitna. Nah bet orok katingali tinggalnya ginjalna sae. Ah bet orok katingali liperna sae. Nah bet orok lambungna sae. Da orok mah detok nembe ngaleut susu hungkul. Madak bersih awakna ge. Orok ba kitu we oh nya. Aya orok katingali rudet. Nah sing teh orok teh ruang gulang-gulang kitu cenah kerung kieu. Sing teh moal orok mah kieu we belenge dialungkeun orok mah ngadon seuri sok tinggal orok alungkeun naon orok mah teu goreng hate naon sababna percaya lamun nu ngalungkeunna bakal newak deui tah eta orok nya eta teh tetok nu kitu teh kan orok teh kedetok eta teh Pak bersih dia cobi ibu alungkeun salaki ceuri mah naon sababna wah jol ngek moal teh jol ngegel naon sabab da salaki teh percaya bakal ditewak deui. Nah Ustaz apa aya racun dina tubuh tos aya racun goreng sangka goreng hate goreng beteung kitu eta teh racun teh nya ari orok mah teu aya goreng hate orok mah Pak aya orok ruang riung ngomongkeun batur. Eta ikur naon sa orok ngariung kitu cenah keur ngaromorokeun sa moal naon sababna bersih dia detok ini kenapa 4 al-zawari 4 organ yang didetok oleh Allah ketika beribadah awas Bu lain puasa hungkul ibadah haji umroh salat sadayana ge sami. Contoh, kenapa? Karena orang sebelum sholat itu kan harus bersih dari hadas. Dan hadas itu keluar apa? Keluar atau keluar kentut, keluar BAB, keluar air kencing. Kan eta teh racun hungkul. Temenang saur Allah sholat lamun kalau dia punya hadas dari sebelum dia wudu. Kenapa? Karena nanti racun-racun yang dikeluarkan itu sebagai pembatal wudu dan itulah ada kemungkinan dari sesuatu yang kita tidak tahu anu lebet ka urang. Eta teh buating barang nu haram, barang nu syubhat atanapi halal teu thayyib dilungsur-lungsurkeun ku Allah memeh urang sholat. Sadayana ge didetok. Makanya ada sebuah buku ensiklopedi menerangkan cairan-cairan yang najis dari tubuh kita ada kemungkinan dari barang-barang yang haram yang masuk ke dalam tubuh kita tapi tidak dibutuhkan ketika kita akan beribadah. Keluar eta ndukeun ka kitu. Jadi emang kudu bersih Pak bade naon lagi kudu murni tong bujeng-bujeng hate ieu ge kudu murni sadayana. Makanya bulan suci itu disebut atau bulan Ramadan disebut bulan suci bukan bulan bersih. Badak simkuring nerangkeun kamari di Bandung Pak payuneun sadaya payuneun pejabat diterangkeun tong naon ada perda kan kalau ada warung nasi yang buka tutup untuk menghargai yang puasa saur simkuring mending dibukakeun ngar katingali saha nu daharna buat sing salaki urang nya muhun daripada ayeuna atau daripada ditutupan kuku lambu kan eta teh jadi suudon urang teh eta suku saha jadi kitu kan nya naon sabana asa senal salaki abdi eta teh tapi ari rek ditempo si eraeun ari teh ditempo kumaha jadi we balik ka imah teh suudonnya ari kitu mah jebret bukakeun pantona ngarah katingali saha nu tuang sok mending kitu sakalian ngarah areureun
Ari ditutupan wae mah atuh da kumaha katingali keneh moal katinggal angkeun bakal kitu da urang ge moal sudon moal apa boating nu tuang eta teh hiji boating jalmi nu agamana beda nu kadua boating nu tuju teu daman nu katilu boating anjeunna teh anu nuju pagawe berat kan urang ge nu eta mah diizinkeun teu puasa nya. Jadi engke lebih urang nu aya meuli di warung terus kumaha terus anjeunna teh luak lieur da ieu muka kan manehna jadi era dibakal ka imah tah kan lila-lila bakal kosong sakitu tah eta Pak kartos aya mah naon bedana jeung dahar ata ari dagang asakan teu meunang isuk-isuk ari dagang asakan atahan meunang da eta keneh nu ieu mah geus asak nu ieu mah can. Tapi ternyata apa kuncinya dan menghargai mah bukan begitu. Wios teu sarua ge sok we mangga. Da kudu sarua kabehanana wae ngaji. Nah usah jadi kieu cenah. Biasa saur itu mah kudu ditutupan cenah. Henteu, justru mending dibukakeun sakalian sok. Ngarah jelas anu dahar. Ya, itu. Kayak lamun aya pami aya Satpol PP sumping ka dinya. Kantun ngobrol teh. Kantun ngobrol. Da ngarah uningan, Pak. Nu tuangna saha sakitu we. Moal naon? Moal insyaallah. Dancan. Ya. Begitu. Udah Ibu, terus. Tuh anu mah hiji ya teh. Can kaluhur ya teh. Teu acan. Tinggalnya matak anu ngabatalkeun saum sabaraha hiji? Nu ngabatalkeun saum sabaraha hiji? Ibu nu ngabatalkeun saum sabaraha hiji? Tuh anu 2, anu 3. Ya, sanes ieu teh kan unga Ramadan ge urang teh puasa. Nepikeun ka aya nu 3 kamari mah aya nu nerangkeun dina TV ada 18 pembatal puasa. Ku simkuring dibaca kabehanana sing teh jelema moal parwasa atuh da loba teuing atuh. Ya, dugikeun ka anu nyebat nyikat gigi batal. Atuh sabulan teu nyarikat gigi. Ya. Pak, udah cukup 3. Yang membatalkan puasa itu 3 karena berkaitan dengan organ yang 4 itu. Berkaitan dengan apa? Dengan badannya. Tidak ada kaitan dengan ini, tidak ada. Bu lamun ruksak ieu jeung ruksak ieu teu ngabatalkeun puasa. Tah anu ngabatalkeun saumah anu sumberna tina patuangan sadayana. Makanya Rasul menyampaikan yang membatalkan puasa itu 1 makan, 2 minum, yang ketiga adalah berhubungan suami istri. Tos sakit tuh we, tong seueur-seueur teuing. Ya. Kayak orang jelaskan dalam perspektif yang lain bagaimana caranya makan dan minum ini satu wadah, sedangkan berhubungan suami istri masih berhubungan dengan perut tapi di wadah yang lain. Mata upami bapak jeung ibu suami istri buka 1 hari di kodoadana sadinten Pak. Kalau dia tidak puasa, maka dia tidak makan atau dia makan dan minum siang hari, itu hanya dikodok 1 hari. Tapi kalau bapak suami istri berhubungan siang hari di bulan Ramadan, ieu mah dikodona 2 bulan, sabab beda wadah. Kudu 2 bulan ieu mah. Jeung dikodoanana nu ngodoanana pameget hungkul, lalaki mah istri mah henteu bebas. Bebas istri mah. Apa didinya lagi sahroeni mutatabi'aini 2 bulan berturut-turut. Lamun istri 2 bulan berturut-turut bakal kahalangan ku menstruasi sawaktu-waktu. Jadi we engke teh gugur deui. Matak ieu mah khusus keur lalaki. Kan wios we. Naon sababna? Karena saya bahas di aspek lain begitu kan. Di aspek lain nah keur pameget hungkul engke kaitan dengan spermatozoa. Nyamungna teh gitu. Nya ge ibu nu ngajakanana. Anger we anu ngodoanan mah bapana. Nya, mamah nu ngajakan sen bapa nu kudu ngodoanana. Wayahna bet daek atuh kitu we. Nya. Karena apa? Karena itu. Nah Ustaz, wadah ti dieu, awas Bu tinggal. Wadah anu ieu itu pembatal wudu. Wadah nu ieu mah itu akan wajib mandi. Nu ieu mah cukup wudu keur ngabersihkeun racunna teh. Tuh, kan keluar nu ieu mah hubungan suami istri, yang keluarnya apa? Spermatozoa dan sel telur. Dia wajib mandi. Kalau yang ini wudu cukup. Ya. Nah, da benten wadah.
nya sami ngabatalkeun. Kenapa? Karena yang dikeluarkan dari kita satu bu anu lebet kana patuangan urang teh aya opat tuangan jeung leuteun teh. Hiji anu haram, dua anu subhat, tilu anu halal teh thayyib, nu kaopat halalan thayyiba. Engke dina surat Al-Baqarah aya kalimat kulu halalan thayyiba eta teh diapit dalam syariat saum. Naon margina? Karena yang masuk ke perut kita bukan hanya cukup halal tapi kudu sabab engke kaitan jeung wa idza sa'alaka ibadi fa inni qaribun tuh nyambung sadayana bab puasa mah di 183 dugi ka 187 nyambung sadayana eta teh sabab kaitan jeung eta tah ibu bapak nu ieu nu kalebet ka da urang ge teu uning apa nu lebet ka teh buating aya nu subhat buating aya nu haram ngan teu karasa ku urang buat tinggal nu halal teh thayyib na teu karaos ku urang kumaha atuh carana Allah ngarah di detok bulan Ramadan mah jarang jalmi nuang anu haram nu subah sareng nu halal teh thayyib rata-rata bulan Ramadan mah thayyib we jeung halal naon margina kan hoyong bersih nang di luar bulan Ramadan kadang-kadang sok aya dikaluarkeun ku Allah jadi we najis ngaranna keluar kabayang ibu tuang 3 dinten sakat 3 dinten atau tuang sadinten 3 kali jadi daging kabehanana kabayang teu sok ibu tuang bapak tuang sadinten 3 kali jadi daging kabehanana kabayang segera diangkot meureun awak keluarkeun jadi we pembatal wudu. Makanya dalam teori ilmu pembatal wudu itu adalah racun dalam tubuh kita yang dikeluarkan oleh Allah. Ada kemungkinan barang yang masuk ke perut kita tidak tahu ieu teh syubhat halal teu thayyib atau yang mana kita tidak tahu. Da Allah menerima ibadah kudu bersih sakitu we kudu suci rada kahartos aya masa kedik. Jadi nudu kalekeun ku urang teh naon? Kotoran yang tidak ataupun kotoran yang tidak pantas diserap oleh tubuh kita. Kaluarkeun ku Allah. Naon sababna? Sabab urang ahli ibadah sakitu we. Dak jalma kafir mah mun kaluar nu eta teu suci sakitu we. Nah teu suci da teu aya katen jeung ibadah. Kitu. Rada kagamar eta mah. Bu teu ngahulang deui. Sawios bae teu ngarti ge. Da teu kudu ngarti ayeuna. Kun sapunten Pak. Awas Bu hitu teh kade eta teh. Hitu teh kudu sesuai jeung ilmuna. Kudu sesuai jeung ilmuna. Lamun hitu tidak sesuai jeung ilmuna bakal jadi masalah keur awak urang. Makanya ada sebuah riset, suami yang sering kentut di depan istrinya itu menunjukkan dia sudah kesal berumah tangga dengan ibu. Itu kan riset. Syumun, Pak Yudun bojo teh peletakeun we, Pak Bu teu kudu ngama. Eta teh naon? Bapak teh geus lila teuing rumah tangga jeung ibu sakitu we. Nepikeun teu kakontrol hitu-hitu sorangan acan. Akhirnya apa? Jangan dijadikan masalah. Peluk suami kita, lalu ibu ngobrol dengan suami, "Terima kasih Ayah. Kau sudah mengeluarkan dengan tenaga yang ekstra. Bunda tinggal menyerapnya dengan ikhlas." Tinggal gitu we. Bangke rumah tangga moal pasea ku hitut we. Kan aya jalmi nu beun ngajak cerai ku sabab hitut. Talawora mah eta teh enteng. Naon sababna? Masalah nu kieu ge lamun dibawa kana hate jeung pikiran mah jadi rudet. Kade jadi rudet. Mata nu disebut sehat teh 3. Hiji pikiran tenang, hate bersih, miceun lancar, beres. Sehat ngaranna. Nya. Naon? Hiji bobo tibra, 2 tuang raos, 3 miceun lancar. Tos sakitu. Miarian di naon Bapak? Sacape-cape. Kade tong talarik teuing nangan dunia teh bisi ngajalala perut. Tos sakitu we eta. Nu penting mah kumaha? Hiji urang tuang raos, 2 bobo tibra, 3 naon miceun lancar. Sok milarian di naon? Mun bapak ibu kengeng nu eta atos beres hirup. Tinggal nikmat ibadah sakitu we. Moal aya naon deui moal? Keur naon loba duit ge? Ari teu bisa sare. Keur naon di dia luyuh layah tetapi dia tidak bisa apa? Dia itu tidak enak makan. Kangona sim kuring aya jamaah. Urang antapan Ustaz abdi mah dinten pun anak ngadu anu nyanakan tuangeun teh nepi ngaleuyah dina meja teh. Tapi abdi dikersakeun ku Allah teu ngeunah dahar.
Sagala teu raos Ustaz. Nuang ieu teu raos, nuang ieu teu raos tuh dicabut Pak rasana ku Allah. Dahareuna mah loba, aya deui nu sagala ngeunah ngan eueuh dahareuna. Ieu ngeunah, ieu ngeunah, ieu ngeunah ngan eueuh dahareuna. Sarua dia teh. Serba salah hirupnya. Model ceramah we ngomongkeun batur ulah da gibah, ngomongkeun sorangan ria rek ngomongkeun saha atuh. Ya begitu tak eta we konsina mah mata geuningan kamari aya kalau hidup kalau ingin makanan dan minuman itu sehat di bawah puasa hiji cenah teu kenging ngange pecin, dua teu kenging ngange uyah, tilu teu kenging ngange penyedap, opat teu kenging ngange gula bodas cek sim kuring rek make semen. Atuh sagala teh meunang ari ibu dawuh rasaan atuh. Coba teh diuyahan, teh dipecinan, geranya teh digulaan, teh dipenyedapan. Ibu rek make naon? Di dahar teh ngadeun gitu. Aya emosi kaluhur atuh nya ka dieu jadi kaganggu, ka dieu jadi kaganggu. Biasa we sok cing ngeunah dahareun mah dan nu pokona mah eta. Buka yang bagus itu adalah apa? Satu katanya minum air putih. Yang kedua minum dulu yang manis-manis. Yang ketiga eleh di Indonesia mah naon beteng minyakeun Indonesia mah. Can aya bala-bala mah moal jalan. Nah eta. Jadi lain teu percaya kana ilmu ngan beteng teu narima gitu we. Ya, ari ilmuna mah ditarima ngan ieu patuangan teu narima. Lamun di Arab mah nya Pak korma, roti, minum air jam-jam teu beda beteungna atuh. Jeung kadua urang nuju umroh di ditu bulan Ramadan masalahna eueuh tukang gorengan. Sigana lamun di ditu aya roda goreng. Disebut perut minyak. Berbeda dengan Eropa. Anger we teu aya minyak anu asup mah. Teu tara jalan eta teh. Ya Bu, bukan tidak boleh sok daek ibu-ibu cobian geura masak teu make naon. Pak, ieu makanan yang sehat untuk bulan Ramadan ya. Di asaan teh teu karasa naon. Jo langsung emosi. Naik. Geblok digitukeun. Bapak pan urang kudu sabar. Lain sabar-sabar teu ngeunah. Jadi gitu engkena teh. Jadi yang tidak boleh itu di dalam Al-Qur'an wala tusrifu. Yang penting jangan berlebihan. Uyahna tong leuwih teuing, pecina tong leuwih teuing, gulana tong leuwih teuing, penyedapna tong leuwih teuing. Tah lamun tos saimbang disebutna tawajun. Lamun tawajun jadi we sehat. Sakitu nyabunya sok cobian sakitu. Makanya saya itu kalau buka begitu, minum dulu air manis, minum dulu air atau air putih ya hangat, lalu minum atau makan dulu kurma 2 atau 3 lah, kurma 2 atau 3, kemudian setelah itu susu ku bala-bala. Nah, nya sariweuh-riweuh teh grabunya ngeseran we menu pertama ieu, menu kedua ieu, menu ketiga, hari ketiga, hari keempat di-share unggal ibu-ibu. Tapa ieu menu kieu, nu penting naon masalahna lain teh hayang nuturkeun menu nu eta, duit keur meulina eueuh. Ya. Hari Senin sop kaki, perkedel, lalap. Ditinggali teh keur balanyana keur aya keur naon aya keur ceker ganti we sop ceker da sop kaki teu aya sop ceker we nu aya. Jadi bukan itu Bu, yang penting eta tah. Saya pernah ngobrol dengan seorang profesor ahli nutrisi. Begitu beres acara ngobrol, Prof tadi nerangkeun opat sehat 5 sempurna begini nah cing teh ieu tuang di pangkeureun para jamaah cing teh nibrus beras kieu. Ustaz nu penting mah bahagia we. Nu penting mah bahagia, tong dibeja-beja gitu. Eta teh profesor Pak. Oh jadi kuncina eta, mun eta Ustaz. Keur naon opat sehat ge ari rudet hate. Anggar jadi panyakit. Pangian anu gelo sarehat. Cacakan bala-bala kajejak we sehat we. Sabab eta bang masalahna. Ya, alhamdulillah. Ya Bu, sakitu we. Kan we dari umur mah geus diatur ku Allah lah. Daripada segala ulah anger ponok. Ya, segala ulah ponok geura. Ari segala brus bersepanjang geura. Nah gitu. Da tos diatur umur mah sakitu we. Nya, lain bukan tidak boleh. Da sim kuring mah kitu we. Dipikir-pikir nya. Dipikir-pikir nya.
Punten banyak tong ngomongkeun batur ieu mah. Simkuring we. Daftar haji 2018. Angkatna 2035. Pun adi teu daftar, ngadon diangkatkeun ayeuna geura teu kaharti. Matak kumaha ikuti we skenario Allah capek. Kan eda urang. Tuang ieu. Tah ieu teh ngarasehat panjang umur. Aki-aki 86 tahun ngarokok ngalemet we geura. Dibejaan ku insuna tidak dokter, bah supaya panjang umur jangan merokok ya. Kenapa merokok menyebabkan ataupun kematian? Wajan abah mengesalapan genep, ujang materi ke 35 gitu. Ngaleos deui we tah. Da tuh jeung mamatahan aki-aki atuh sih. Mamatahan aki-aki panjang umurnya geus panjang umur lagi. Mantek simkuring mada sok era mun aya aki-aki geus tara ngadoakeun naon abahnya cing husnul khotimah we kitu. Da hese ngemangangkeun didoakeun panjang umur urang ge cantang ku tepi kadinya nya. Ngaleos matak aya dokter nyebatkeun kieu. Duka saha dokter namanya? Ngarokok teu sabab teu sadaya nu ngarokok panjang umur. Eta pondok umur. Aya nu ngarokok panjang umur. Nu mana? Di mana ngarokokna tara meuli. Sungguh. Jadi lamun tara meuli eta teh sok panjang umurna. Nah, margi engke nikotin rek asupkana paru-paru dilawan ku non endorfin karena dia bahagia teu ngamodal. Nya ieu mah heureuna anekdotna Pak. Dipikir-pikir nya. Da eta dina billboard ya atuh budak geus beakeun atuh teh ngalanon ngahalangan nu ngarokok da teh digarugu atuh. Naon sababna? Da ieu bahagia sigana eta. Walaupun saya tidak merokok tapi dah hese dilawan. Nu nyarios tingkat profesor gitu di deng. Profesor ahli anti apapun dia kesehatan. Anger we naon sababna? Da beda masalah. Modal ibu-ibu nu botram kade Bu. Teu sadayana ibu-ibu nu botram eta teh ponok umur. Aya nu botram panjang umur saha anu tara mawana naon. Tapi milu dahar. Batur mah mawa daging, mawa tahu, mawa lalap, mawa pieueun sambal ieu mah tara bihun we, biwir jeung huntu we. Ini ya geuningan bahagia teh. Da hese bae kumaha we lah. Lah ustad asa ngacaprukeun bae lah. Asa ka mana wae cenah ceramah teh keun bae teh naon bade didengikeun mangga henteu keun kajeun. Yang penting mah tugas beres gitu. Cuman ada simkuring kan dia sepuh tinggal anu teh siswa para ranjang da cantang tuh tapi matak doakeun cing husnul khotimah nya sakitu makanya saya selalu begitu gitu kan karena mah tong di pikiran gitu keun we anu aya we ayeuna mah tuang daripada mikiran nu eueuh. Hayang sok kaki eueuh geus we daharna dina gigireun kaki. Daripada mikiran Pak. Lain teh. Teh simkuring mah di rorombok teh tetangga teh asa teh kaharti cenah eta. Usah ucu ngaliud we di imah cenah. Teu lieureun mikiran budak mikiran barudak. Teh simkuring teh lieureun kae nu mikiran simkuring sakitu. Pikirannya manehna teu milu ngabiayaan milu mikiran keluarga simkuring. Kasalieur hirup teh nya. Mada ibu-ibu geura siriki biliar jeung si Resti dicabut deui pengaduanana cek ibu-ibu teh eta si Resti nya belegu. Salaki kitu jeung ditarima deui sun lebar-lebar. Bak manehna mah keur ka Bali keur liburan, urang nu mikiranana. Manehna keur ka Bali keur liburan, dari ibu-ibu nu recokna geura mikiran itu. Nah, jangan ibu asal riweuh hirup teh. Atuh keun bae we atuh. Kumaha itu we atuh. Nah eta. So geura usah kitu we geura. Da araren teh hirup mah. Sakitu we alhamdulillah. Matak jeung eta we alhamdulillah. Ya. Tak lamun sararangkeun ngaleut uap cengkeh kitu we. Lamun rada eungap teu boga duit ngaleut uap kitu we. Urang jadi mending keneh eungap deket jeung Allah daripada eungap teu boga duit. Nya. Coba hiji tah. Oh deui atuh. Hilap deui naon be teh. Nyakeun bae lah. Ngerasa rehat. Kenapa? Karena tertawa ini bagian daripada kesehatan. Sabab lamun jami geus jamedut da teh hese ponok umur.
Sumuna Pak ari mayit seuri teu tak kitu we mata bisa seuri keneh mah insyaallah tah eta Pak. Nu kadua teh ke jidinya Bu kan ieu nu ngabatalkeun nya nu ngabatalkeun jadi we nu ieu racunna di kumaha jadi pembatal wudu cukup dia dengan wudu. Tapi aya di nu ngabatalkeun saum teh apabila dia keluar spermatozoa dan sel telur. Kenapa di bulan Ramadan tidak boleh berhubungan suami istri? Sabab patuanna kosong. Karena di dalam organ kita ada namanya apa sulbi yaitu tulang ekor. Tulang ekor berada di sini. Nah, di dieu tulang ekor ieu. Ieu teh kanggo nyimpen sel telur sareng spermatozoa. Dari tulang ekor ini nanti disambungkan ke testis jadi spermatozoa, disambungkan ke ovarium disebutnya sel telur. Makanya kalau makanannya tidak ada, maka bahannya moal aya. Maka bulan Ramadan batal puasa kalau berhubungan. Kenapa? Karena bahan untuk itu sudah atau tidak berkualitas dan tidak ada. Sabab di dia tos aya kosong. Mata alamun aya jami gebis ka pengker ti teuneut tulang ekorna tiasa impoten. Sumuh. Tiasa impoten Pak. Kenapa? Karena ieu ti teuneut. Mata lamun deui labuh tong ka tukang bisa mah. Nya kaharep labuhna. Ngalah teu ti teuneut. Begitu. Makanya gampang teorinya. Kenapa orang semakin tua libidonya berkurang? Karena makanannya sudah mulai dibatasi. Betul kan? Tuang ieu ulah. Karena libido ngurangan. Karena bahan nutrisinya sudah diserap atau sudah tidak maksimal. Keur ngora keneh mah wah, Pak. Ieu teh haben we. Naon sababna? Nutri loba keneh tuangeunna brus pres keneh. Kenapa? Karena libido dipengaruhi oleh makanan dan minuman. Itu saja. Makanan yang bagus, minuman yang bagus dan dapat hadiah itu akan bagus ke libido. Punten Pak. Rasul bojona salapan. Zaman Nabi teu acan aya obat kuat teu aya. Ngaleutna Rasul mah ngaleutan madu, ngaleutan korma kitu we, tapi Rasul positif thinking. Sabab bahan nu lebet ka urang bakal maruhan ti dieu. Mata engke di yaumul kiamah seluruh tubuh manusia hancur kecuali tulang ekor. Betul kan? Kayaknya lambung kadinya sadayana. Kenapa? Karena ini adalah pusatnya orang untuk menjadi manusia. Lamun budak hayang soleh bersihkeun heula tuangeunna. Sabab engke bakal jadi bahan pibudakeun. Nya. Rek teu soleh kumaha? Dalebetna ge barangna ge nu haram. Mata ku ayahna we budak teh teu saroleh. Naon sababna? Bisi aya barang nu haram. Sabab eta mah bahan nu pokok. Tah ti dieu sumberna. Di dieu buta. Makanya tulang ekor semua punya dan fungsinya hampir sama sel telur dan spermatozoa. Sehingga nanti apabila ini keluar di bulan Ramadan wajib mandi. Nu ieu mah wajib wudu, nu ieu mah wajib mandi. Naon margina? Sarua toksin-toksin keneh. Ibu nuju saum terus menstruasi, liren puasana. Nah Ustad, da kaluar racunna lewat darah. Cek Allah teh keun bae teu puasa ge. Naon sababna? Da geus dikaluarkeun ku kaula lewat darah nu eta, liren. Tapi begitu sudah menopos ti dahed kembali saum rutinitas seperti biasa. Naon margina? Margi kedah kaluar racun sadayana. Tah eta upami beres patuangan bersih disebutnya colon cleansing. Apabila orang itu colon cleansing sudah bersih, maka akan kelihatan dia dari wajahnya. Ma yakhruju pimbatni tandungu pil wajhi, tinggal we jalmi lamun bersih usus jeung lambungna bakal katingali ti dieu. Tina wajahna. Kade Bu, bade seuri teh enteng, perlu ge ilmu. Lalawor lamun jelema hese seuri ka urang papangih berarti anu ngaganggu tinu tilu ieu kira sok cobian. Cobinya ieu. Assalamualaikum Bu Haji. Kieu. Benernya seuri teh giringan berat, Pak. Sakitu urang Ibu Bu Haji damang. Kieu. Oh, kunaon? Kade ulah wakasudon. Bisi aya racun mun teu di dieu sakitu we. Oh, pangian keur ngalamun. Terus Ibu, tadi abdi gumujeng ka Ibu, nah Ibu teu ngabales. Oh, kitu Neng. Ieu cenah mikiran si Bapa can balik wae. Oh, racun aya dina pikiran. Jadi we teu fokus. Nya. Ku urang teh ditaros. Assalamualaikum.
ngoyo adwe alah siap buat tinggal nyewa sana ka abdi. Nah ulah wae ka suudon nah bet mohon gitu. Oh iya hayang nyiceu teu kuat. Ini didisan keluar racuna. Begitu keluar terus assalamualaikum waalaikumsalam. Nah tadi mau duduk di itu teh kadengis nah gitu. Iya tinggal itu kuat tuh tinggal Pak beleres Pak. Iya teh pangaruh sadayana. Pangaruh sadayana ieu teh nya. Jadi ternyata bulan Ramadan ngadetok patuangan hungkul ge tos ieu. Mata nu ngabatalkeun saum teh eta we sakitu ti dieu heula ke ka dieu mah benten deui. Benten deui kaluhur mah. Tah sakitu heula atunya. Dacan ka dieu Bu ieu teh. Dacan ka dieu. Ke kumaha ngabersihkeun ieu, kumaha ngabersihkeun ieu. Tangke terakhir ngabersihkeun rohiyah. Ngabersihkeun rohiyah. Makanya nanti ada materi khusus dalam kajian tauhid. Dalam kajian tauhid itu disebutkan. Jadi nu ngagalaleung kieu teh ieu teh disebut teh awak kotor. Da awak nu bersih mah eta teh teu katingali. Sakitu. Teh nu ngagalaleung teh teh awak kotor itu. Dan nu bersih mah teu katingal. Tangke aya dina detox spiritual ngaranna. Nya. Dugikeun ka lamun aya jalmi kulem, lamun aya jalmi nuju kulem eta teh bapak ibu lamun dinasehatan moal ngalawan. Moal ngalawan. Keur kieu mah tinggali jelema di papatahan bisa ngalawan, keur bobo mah moal. Cici we. Bapak, wah eta salah. Ngadon salangap saja. Kan bae. Naon sababna? Sabab ibu lain keur mamatahan jasad kotorna, tapi ibu keur mamatahan jasad bersihna. Anu jasad bersihna mah ngadangukeun. Mata pun guru nuju pasantren gitu. Kadejang budak keur ataupun budak keur sare lamun ngobrol nu goreng sok kadenge ku rohna nya ku ceulina mah teu kadenge tapi ku ceuli hatena mah kadange. Oh eta disebutna dialog batin namina. Matak mamatahan bojo mabuk nuju bobo besok mohon ngarah teu ngalawan da capek nuju kieu mah bobo atau insyaallah. Nah, engke eta bahasana nya mudah-mudahan aya di waktos kapayun urang bahas eta sagedi-sagedi. Karena tanggal 15 di Bandung saya akan mengadakan healing Ramadan. Jadi Ramadan healing. Nanti ada 15 April. Ya, itu dari jam 2 sampai maghrib. Langsung buka bersama nanti di sawah. Nah ibu-ibu yang bapak-bapak yang ada waktu nggak apa-apa karena nanti di dalam satu waktu itu kita belajar psikon neuroimmunity bagaimana antibodi dipengaruhi oleh syaraf ya kita belajar itu cukup satu hari 15 April ya ada yang dari Bogor dari Jakarta udah ada yang daftar cuman satu hari itu sudah plus buka bersama di sana ya cuman satu hari aja jam 2 engke wih maghrib terus buka itu kan belajar itu kayak diajar Bu di mana mimiti jelema stres nya iya jadi nah bet lamun anu diteuang ku urang teh jadi teu ngeunah kana sagala teh kayak dipelajari itu semuanya ya ini tanggal 15 April nanti di pesantren holistik Al Mutmainnah pesantren yang saya bangun untuk kajian-kajian seperti ini. Jadi saya bercita-cita ingin membangun bukan rumah sakit tapi rumah sehat. Klinik sehat, klinik jiwa sehat, bukan klinik jiwa sakit. Ya. Naon sababna ngarah engke teh keun bae boga panyakit ge nu penting mah sehat. Da eta teorina. Keun bae boga panyakit ge nu penting mah sehat. Daripada teu boga panyakit tapi gering. Ieu nu bermasalah. Tos heula sakitu ah. Nya insyaallah ke tepang di sana waktos. Mugia cing sarehat sadayana cing paranjang isu harusnul khotimah nya sakitu anu kapihatur wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.